Matak cek kolot baheula mah sanajan keur di dapur keur nyambel salakina hayang nyambel nyana. Wajib bae ditinggalkeun sambel eta. Saya ka ditu ka kamar. Cek salakina aing mambung di kamar hayang di dapur we atuh kudu nangkarak bae di dapur. Bisa kabeuleum nyana tadi hau. Tetep bae. Masya Allah. Ya Allah ya Rabbi, gitulah ku kudu-kuduna nurut pamajikan kanu jadi salaki. Bahasa Kangjeng Nabi, layanan salaki wajib nurut ka salaki. Mun salaki hayang kudu bae, mun euweuh udzur sanajan keur di luhur onta. Eta bahasa Kangjeng Nabi, artinya di luhur onta mah deuk kumaha jimana jatupan mundukul kieu. Tapi Kangjeng Nabi eta bahasana sanajan di luhur onta kudu bae. Nah eta teh ku kudu-kuduna deuk di mana bae iraha bae asal ditoel siap, asal ditoel siap. Geus bae malah-malah mun deuk ka mana ge tanya ka salaki, "Kak, bulan ieu urang deuk berangkat ya, make celana ulah gula." Make atuh. Besi kakak mah lain deui pan. Keur kumaha bete hese deui. Henteu ai salana mah make we emang kunaon besi cucurut asup. Aduh, Masya Allah. Eta ku kudu-kuduna nurut bahasa Kangjeng Nabi sanajan di luhur onta tetep bae kudu ta eta teh. Lain haju kudu di luhur onta kitu. Jakara ragaga di onta pararaeh atuh nyana teh. Artinya nurut teh ayo geus siap di mana? Gitu. Eta ge atuh sanajan di dapur teu kudu ngampar di lebu. Lumayan bae. Ngan ku nurut-nurutna kudu nurut pamajikan kanu jadi salaki seperti eta. Geus, ieu balik gede sanajan bari jeung kodo lantaran waktuna kodo mah budaya naon gitu ngaranna muasa jembar luas. Andai kata kasubuh deuk kodo isya salakina ngagerokeun maningan ka salakina bae. Wa nahu lamana min tajli maktubatin awala waqtin jeung sanyana kalakuan teu aya nu jigah tina ngagegerakeun salat nu dipardukeun dina awal waktu. Wasunanin ratibatin jeung sunah-sunah anu ratibah. Pamajikanana hayang salat di awal waktu lantaran waktu oge ieu dibagi-bagi cek dina fikih mah. Ta eta hayang di awal waktu supaya utama eueuh anu nyegah silahkeun bae ketika salakina pamajikanana deuk puasa eta salat di awal waktu kemudian salakina ngaulah tetep bae ulah waka bae heula ja waktuna encan mepet. Sarwiti dek salat zohor kira-kira kuari mah kitu jam 12 lewat 20 atau 15 menit. Kemudian salakina ieu ngagerokeun kakara kerek takbir Allah encan barbar acan. Encan lamun geus Allahu Akbar teu meunang. Lamun geus beres Allahu Akbar teu meunang, haram sanajan salakina ngagerokeun tetep terus bae. Tapi lamun kakarak a wit yo. Tidak tuh, ulah tegur terus sama. Komo encan takbir mah. Aya naon gak? Keur naon ieu mau kena sagala salat awal waktu. Syok ustazah bae. Ih, ai kakak utama pan awal waktu. Dugcong disebutna teh asal bedugcong, asal bedugcong. Jadi kula mah hayang boga nilai tersendiri. Henteu lah ka dieu lah. Ka dieu ka mana? Ka dieu ka tempat sare. Atuh dieu bae di musola ka. Teu kira-kira cek kira nya di musola. Izin ka malaikat aing. Ka kamar wajib. Tuturkeun salaki bae teh. Atawa jam 2. Jam 2 Allah kakarak endek doang. Digerokeun ku salakina, wit, bulan keur neuk salat. Lah ka dieu heula. Di dieu jam 2, jam 2 teh aya keneh waktu pan. Eta teh encan, teh encan, encan, encan wajib ngalaksanakeun kudu ka salaki bae. Tapi lamun kira-kira teh nyana salat biasana sabaraha menit, 10 menit, berarti jam 3 lah misalnya kurang 10 menit. Kuari mulai dek salat digerokeun ku salakina. Kakara dek salat teh wit, kula dek ka mana sia? Salat, salat naon tuh? Zohor. Akhir amat, heueuh pugu mepet ieu waktu. Lah ka dieu heula bae. Atuh eueuh deui ka waktuna, pan kakak masuk kebel. Ah, Tante cek teh salat heula. Ih ka dieu sakedeung cek salakina. Embung, salat bae eta mah lantaran lamun ngadadenan salaki beak waktu. Jadi kodo doraka. Eta kan kos kitu eta geus diatur, Masya Allah, Masya Allah. Aya pabajikan ngadagoan bae pan sia can salat besi salaki ngagerokeun. Jam 1 jam 2 pan sia can salat kade bae cak dulurna besi salaki ngagerokeun. Urang ngadagoan bae heula. Jam 3 kurang saparapat pan sia can salat besi salaki ngagerokeun cak. Beak cak zohor pan sia teh cicing bae besi salaki ngagerokeun. Sia betul salat bae beureun. Heeh. Tolol ditambah kos kitu. Masya Allah, Masya Allah. Wa yajibu li rajiyatin wallahu a'lam bissawab.